Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wassalatu wassalamu ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah Bapak Ajengan parantos aya di masjid, tapi hapunten diwagel Pak Ajengan aya laporan sasihan dina Februari kamari. Janten Februari teh aya 5 kali ngaos. Kaping hiji kenging 120.000, kaping 8 kenging 116.000, kaping 15 kenging 142.700, kaping 22 kenging 81.000, kaping 29 kenging 86.000. Ditotalkeun aya 545.700. Teras saldo dina Januari kamari 3.731.700, janten saldo dina Februari teh 4.277.400. Teras pengeluaranana salami Februari teh pangawasan aya 4 kali, pangawasan aya 4 kali. Anu hiji mada dianggo naon para ibu kamari teh? Anu hiji teh marhabaan mohon ya, marhabaan janten teh aya itu teh aya Pak Ajengan. Pak, biaya operasional disebatna kanggo pangaosan totalna sareng listrik, katamihan listrik 10.000 dina salami Februari teh 210.000 opat kali pangaosan. Janten saldo di akhir Februari Maret mah teu acan dilebetkeun. Saldo teh akhir Februari nyaeta 4.067.400 sakali deui 4.067.400. Hatur nuhun ka palawargi sadayana anu parantos infak sedekah jariahna, mudah-mudahan dicatet ku Gusti Allah janten kasaean. Insya Allah sampeureun urang sadayana di yaumil jaza. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sarang aya informasi ieu sanes di DKM ieu mah, tapi ti sohibul hajat saurna ti keluarga Maade dina kaping 16 Maret dinten Senin ayeuna mohon geta kaping 16 insyaallah mangga dihaturanan kanggo ibu-ibu ahli pangawasan al ihwan anu sok biasa ngawas di dieu sareng anu sanesna ge sami, mohon anu sanesna anu biasa atanapi anu teu biasa mangga ibu-ibu kaping 16 ba'da duhur di masjid ieu kanggo acara tahlilan 40 dintena almarhum Bapak Hamim. Insyaallah badeku Pak Ajengan Dede, Pak Ajengan Tete insyaallah. Janten ba'da duhur kaping 16 dinten Senin ba'da lohor. Mangga ibu-ibu anu sok biasa ngos di dieu atanapi anu teu biasa ge mangga kum ibu-ibu mangga dihaturanan ka dieu gitu. Panyalahan atanapi leuwih saeng mangga dihaturanan. Sakitu nu tiasa diingatkeun hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umur dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wal malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wadi amin.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'alahu ila yaumiddin amma ba'du. Fa ibadallahu usikum wa nafsi bi taqwallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ila hadrati Nabil Mustafa Muhammadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyati wa ahli baitil kiram lumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila rayu kubur minal muslim muslimat wal mu'minat abaina ummahatina wastadina wajadatina wali amamina wa amatina wali ihwan wa akhwatina wa akhwalina wa akhwalatina wa masyaihina wa fukuhina wa ulamaina wa satidatina wali man hakun alaina khususanilurih. Wafurnabuhum al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ya sima qasidina wali salamatina wali qadai hajatina wali subuti manina wali sihati wa sifai maradona wali sabab batin barakatil fatiha. A'udhu billahi minasyaitan rajim. Bismillahirrahman. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La mazuda illallah. La ilaha illallah. La ma'budu illallah. La ilaha illallah. La maqsuda illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah minallahi narjul gufran. Ya Rabbana ya Karim. Ya Rabbana ya Rahim. Anta Jawadul Halim. Wa anta para ibu, para bapak, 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 para bapak
Bayun orang sasarangan deh orang bersyukur ke Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah orang dinasanten ya orang tiasa dikeresakan ku Allah Subhanahu Wa Taala. Orang tiasa riung kempar ya patempatan muliakan ku Allah Subhanahu Wa Taala. Naraga orang ngalaksanakeun tiandes kewajiban orang bukto senat tolabil ilmi anu mudah-mudahan riung kempar orang nasati ya orang kenyingna rahmat ridho magfirah ku Allah Subhanahu Wa Taala. Suami wassalam pamudah-mudahan teras temeras dicolimpakeun ka junjungan urang sadayana Kangjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge ka para keluargina para sahabatna tamin tabiatna sinareng sadayana umat mantena nu teras temeras turut tumut ngalaksanakeun ajaran anjeunna mudah-mudahan kalebet urang sadayana sing diangkeun umat ku mantena jaga yaumil qiyamah. Para sadayana satajan ngalajeng kana penderesan urang sasarengan urang ngadua ka Allah Subhanahu wa taala pamudah-mudahan naon rupi nu janten pamaksadan pamaksud urang sadayana bawa pamaksadan dunyawiyah pamaksadan urawiyah pamaksadan pribadi pamaksadan kulawargi pamaksadan para putra urang sinar pamaksadan ka masyarakatan mudah-mudahan bapan kagampilan kalancaran ku Allah Subhanahu wa taala kanggo pijalana pisyaratanana kan mudah-mudahan non rupiah pimaksa ku urang sadayana engga deukeun ku Allah Subhanahu wa taala kalayan aya dina domantena. Waduh-waduh orang anu anak kesena pas nuju di pasian musibah cocok itu damang kalau Subhanahu Wa Taala buat itu damang dari tengah batinna nona panyawatna di mana ayana anu cakap nu tebihna belusus nyata tu pentede nyata itu damang nyata biirah oge anu sanes-sanesan di kampung Luseng tidak ramang mudah-mudahan sebab itu damangna di pasihan kasobaran katawakalan ku Subhanahu wa taala oge mudah-mudahan engga disiapkeun di sakuma biasa bihari ku Allah Subhanahu wa taala. Para murang kali urang anu jung ngalaksanakeun tobe ilmi di miatolabna bonus sakolah di pasantren mustalimna di kawitan tingkat era anu kuliahna mudah-mudahan sebab tolabna parga gampilan kalancaran kesehatan sin kacerdasan ku Allah Subhanahu wa taala paparin ilmu anu seueur manfaat maslahat heratna atau manfaat kanggo pribadina kang kulawargina kota tangina ke manfaat kanggo muslim-muslimah sadayana ilmu janten bekal kanggo anjeunna tiasana ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Atuh urang geus sami para ibu para bapak anu urang sami ngeureuyeuh dina ngalaksan ketua ilmi boh mingonan boh sasihan mudah-mudahan urang geus dipasan ilmu anu manfaat ka Allah Subhanahu wa taala kalayan dipasih daya topik kumantena urang tiasa langku ningkat dina kataatan ka Allah Subhanahu wa taala. Dina raga para wargi para bapak para ibu ngalaksanakeun kasabitiar pira kahirupan lima kasabna anu halmu Subhanahu wa taala bu anu buru anu dagang anu tani anu padamalna anu delemur rogan ipanyabaan mudah-mudahan sebut kasabna urang depan kagampilan kalancaran kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala paparin rezeki anu seueur halal oge dina kabarokahan atuh urang tiasa dipasien kakiatan ku Subhanahu wa taala kanggo ngalaksanakeun rup tasakuranana urang ngopolahkeun rupi kanimatan dianggo ibadah ku Allah Subhanahu wa taala. Waru-waru urang yu muslimah anu nutuk kandungan kos ayeuna di mana ayeuna sanu ngandungna di sabae nu ngandungna bu anu tebi nu caketna busu anu di tos terdaftar di dieu nu ngarandung tangtosna eta ibu tita ibu teti ibu ai ibu ulpa ibu mama, ibu soba, ibu Nuramidah, ibu Epi, ibu Mila, ibu Irma, oge nu sanes-sanesna mudah-mudahan dina aranjeunna sebat ngandungna aya dina pangraksa Allah Subhanahu wa taala diraksa dijaga anu ngandung sareng kandungna atuh dipasian kesehatan disehatkeun anu ngandung sareng kandungna atuh waktu ngalahirkeun pamudah-mudahan bapa ari kagampilan kalancaran kasalamat Allah Subhanahu wa taala salamat anu ngalahirkeun salamat anu lahirkeun kan mudah-mudahan eta murang kalihna dijantenkeun jami solih solih sadayana
anu tiasa ibadah ka subhanahu wa taala oge babakti ku maula kanu janten ibu ramana dijantenkeun jalmi manfaat kaum muslim-muslimat sadayana. Anu tiasa dipasian katurunan, mudah-mudahan engga dipasian katurunan kalau subhanahu wa taala kalayan katurunan anu sholih sholihah sadayana. Atuh kang arokaruhun urang anu paras ngantun gripain karomatullah bo ibu rabang sadayana sepuh-sepuh urang wari-wari urang caroge urang istri urang para putra urang guru-guru urang sadayana sina kaum muslim muslimat atuh amin anu karuhun aya di lingkungan picung ieu utamina Bapak Iso Pak Jumedi Pane Ibu Nemi sinar sanes-sanesna mudah-mudahan aranjeuna aya di lambar aja enna rahmat Allah subhanahu Subhanahu wa ta'ala ditampi amal ibadah dihapunten dosa perdosana kalian terus meras dina lungsuran rahmat ridho Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi niyat rumuk ala fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Para ibu para bapak pengasuh sadayana mudah-mudahan nopi doa sanes jabalku subhanahu wa ta'ala. Urang samiri ngalajengkeun hajat deresan. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun yahiji pasal paminal wajibi paminal wajibi maka eta tetep tina sebagian anu wajib paminal wajibi maka eta tetep tina sebagian anu wajib khamsu salawatin ari lima pirang-pirang sholat khamsu salawatin ari lima pirang-pirang sholat pil yomi dina sadinten walailati sareng sawengi dina sadinten sawengi gitu. Al-duhru kaiji sholat duhur. Al-duhru kaiji sholat duhur. Wa waktuha ari waktu na itu duhur. Wa waktuha ari waktu na itu duhur. Ida jalat di mana geus condong selingsir atau condong asamsu panon poe asamsu panon poe ila masiri dili ila masiri dili dugika jadi kalangkang ila masiri dili kulli syai'in gitu. Dugi ka jadina kalangkang setiap perkara ila masiri dili kulli syai'in dugi ka jadi nakalangkang setiap perkara mislahu misilna itu se misilna itu perkara kuero dilil istiwa salianti kalangkang dina waktos manceran panon poe waktu istiwa salianti kalangkang dina waktu istiwa wal asru kadua sarang salat asar
wal asru sarang salat asar. Wa waktuha ari waktuna itu asar. Min ba'di waqti dhuhri eta tinasabada saepna waktu duhur. Min ba'di waqti dhuhri eta tinasabada saatosna itu waktu duhur. Ila magi bisamsi, ila magi bisamsi dugi ka surupna panon poe. Ila magi bisamsi dugi ka surupna panon poe. Wal magribu sarang magrib, sarang katilu salat magrib. Wa waktuha ari waktuna itu magrib. Wa waktu ari waktuna itu magrib mimba di magi bisamsi ti sabada, ti sabadana surupna panon poe. Ila magi bisapakil ahmari, ila magi bisa paki duika surupna layung tamega layung al ahmari anu beureum. Wal isya'u sarang kaopat salat isya. Wa waktua ari waktuna itu salat isya. Mimba di waktil magribi eta tinasabadana seep waktos magrib. Mimba di waktil magribi eta tinasabadana seep waktos magrib. Ila tulu il pajri sodik bika bijilna pajar sodik. Pajar sodik. Wa subuhu sarang kalima waktu subuh, sholat subuh. Wa waktuha ari waktuna subuh mimba di waktil isya'i eta tinasabadana seep waktu isya. Ila tulu isamsi dugika bijilna panon poe. Ilat ni samsi ka bijina panon poe. Para aspir panguasan sadayana ngadampal salajengna tina tiantawis kawajiban-kawajiban gitu. Panti payun teh wajib kamu kalap ngalakonan atau ngalaksanakeun sadayana perkara anu parantos diwajibkeun ku Allah kaeta mukalab itu. Tayeuna ngadampal mana atuh kawajiban-kawajiban anu parantos diwajibkeun ku Allah ka mukalab teh itu. Anu kurang kedah dilaksanakeun da eta teh mangpikeun kawajiban ti Allah. Tah maka di dieu bakal dijelaskeun eta mana-mana baik kawajiban-kawajiban anu parantos diwajibkeun ku Allah ka seorang mukalab. Anu kaiji paseta paminal wajibi eta tiantawis anu diwajibkeun itu anu wajibkeun kamari payun atos anu wajib teh nyaeta non patokanana teh wajib teh kuma lakdenya anu wajib teh kuma upaminaon itu kan wajib teh nalika ayeuna dilakonan dilaksanakeun dijanjian ku Allah ku pahala
upami dikantunkeun diancam ku Allah ku siksaan. Ti antawisna anu kawajiban kanggo mukallaf atuh anu parantos diwajibkeun ku Allah ka urang atuh upami ayeuna hukumna wajib nalika dilakonan ku urang nalika dilaksanakeun ku eta mukallaf maka dijanjian ku Allah bakal dipasian pahala nalika dikantunkeun ku eta mukallaf diancam ku Allah ku iqab ku siksaan da wajib hukumna itu mana nyaeta khamsu shalawatin fil yaumi wal lailati khamsu shalawatin ari lima salat lima kali salat dina sadinten sawengi ta eta teh kewajiban lima waktos lima kali salat dina sadinten sawengi eta teh mangpikeun kewajiban dasar kanyo rasul khamsu shalawatin katabahunallahu ta'ala ala ibadihi yaitu ari lima salat anu parantos mardukeun kana eta lima salat sa Allah taala ala ibadihi ka hambana nyanten eta teh mangrupikeun kaparduan anu parantos dipardukeun ku Allah ayeuna kana janten hambana ka urang. Nah, aya nu nyarios qala saya hal ala guariha na aya itu anu sanesna itu na aya anu sanesna la teu aya illa ang tatawa kecuali anjeun ngalaksanakeun ayeuna pasunatan. Jadi salat mah anu wajib batos wen lima waktos itu nu wajib mah itu teu aya anu naon ayeuna nambihan eta nya kecuali sunat gitu anu wajib batos wen lima waktos itu teu kenying naon teu kenying ditambihan teu kenying dikurangan itu yang tamten dikurangan dan naon wan wajib naon lima waktos itu paminon di ayeuna kurangan teh ayeuna janten kupur ditamihan sami janten kupur itu kangonon ayeuna urang teu kenying tamih ayeuna tos lima waktos naon salat teh ari wajibna ayeuna salat dipardukeunana salat ku Allah Subhanahu wa taala ka umat Kanjeng Rasul nyaeta nu sakumanu parantos kauninga ku urang sadayana nyaeta dina nalika Kanjeng Rasul dinaonkeun Isra Mi'raj nalika Kanjeng Rasul ayeuna Isra Mi'raj janten ayeuna kawajiban salat mah mangrupikeun kawajiban anu utami. Anu utami margi Allah Subhanahu wa taala ayeuna miwarangna atawa mardukeuna eta salat teh langsung Kanjeng Rasulna di ayeuna angkir ku Allah Subhanahu wa taala. Kitu. Menghadap ka Allah Subhanahu wa taala. Benten sarang kawajiban-kawajiban nusanesna ayeuna kawajiban ibadah saum Ramadan Allah Subhanahu wa ta'ala miwarangna teh cekap ku ngalangkungan melalui ayeuna malaikat Jibril ayeuna kawajiban ngalaksanakeun zakat Allah Subhanahu wa ta'ala cekap ayeuna ngalangkungan malaikat Jibril. Jibril dugikeun ka Muhammad saumatna wajib naon zakat.
Jibril dugikeun ka Muhammad sareng umatna diwajibkeun parentah kami ngalaksanakeun ibadah saum Ramadan. Kawajiban haji sami. Sanaos kawajiban haji naon ngaluarkeun resiko anu ageung kitunya. Kanggo urang amun angkat teh kawajibanna teh sami, nyaeta cekap Allah miwarang malaikat Jibril dugikeun ka Muhammad jeung umatna ayeuna wajib ngalaksanakeun ibadah haji. Tapi kawajiban salat teu ngalangkungan malaikat Jibril, Allah langsung manggil Kanjeng Rasul nyaeta nalika waktos Isra sareng Mi'raj. Anu dina sasi Rajab kaping 27 Rajab anu kurang sering diperingati peringatan Isra Mi'raj itu tetenon. Allah teh langsung na enak manggil anasa Kanjeng Rasul itu berarti aina naon salat mah hiji ibadah anu kalintang utamina. Kalintang hebatna salatna margi kahiji anan piwaranganangan naon langsung ku Allah teh teu ngalangkungan malaikat Jibril tapi langsung nyaeta Kanjeng Rasulna diangkir ku Allah. Langsung Kanjeng Rasul aya na ku Allah teh naon henteu ngalangkungan malaikat Jibril gitu. Oke, panaon parusada ayana salatna mangurpikeun ayeuna hiji naon amalan anu naon anu pangpayuna dihisab teh kanaon kan salat anu pangpayuna dihisab teh salat itu sateacan ibadah nu sanes ibadah anu ayeuna saum ibadah sedekahna ibadah hajina sanesna anu pangpayuna teh salat nu bakal dihisab teh itu di ayeuna naon di parios teh itu nalika salatna beres lulus salatna maka amal sae bakal lulus. Nalika salatna ayeuna teu lulus teu beres maka amal sesna geun moal lulus moal ditampi da salat mah maafkeun naon ayeuna dah naon ayeuna imaduddin tiangna agama itu tiangna agama. Maka urang ulah naon kaing ayeuna digagabahkeun dilaworakeun salat teh itu da mangpikeun kaiji naon pangpayuna di parios Allah Subhanahu wa taala upami naon eta salatna beres lulus bakal lulus amal sanesna upami salatna teu lulus mah nyama lulus amal sanesna. Bagi para sadayana geuningan da salat naon ti antawisna naon hikmahna salat teh eta bakal naon tanha anil fahsyai wal mungkar bakal tiasa mencegah tina pahuatan fahsya anu awon sareng anu pamungkaran itu. Di salat teh bakal bisa naon ayeuna mencegah tina padamelan anu naon fahsya anu awon sareng pamungkaran. Jaman salat insyaallah malwantun ngalaksanakeun kawonan. Da geuningan nah, Allah Subhanahu wa taala innal insana khuliqa halu'a wa idza massahu syarru zaju'a wa idza massahu khairu manu'a illal musallin gitu kan alladzina hum fi salatihim daimun gitu. Senari manusia teh diciptakeun ku Allah sinarang sifatna watekna gitu. Ma watek manusia halu'a keluh kesah gitu. Jalmi diciptakeun ku Allah sarang sifat eta jalma, sarang watek eta jalmi. Ari watek jalmi, karakter jalmi teh halu'a sok keluh kesah. Nah keluh kesah kumaha
Ida masahul sarru jazua nalika menang kaawonan kena kaawonan kata jalma kata insan jazua sok aral upami kena kaena jalmi hiji hal anu teu dipikaharep artinya aina pare ku beurit ha dagang rugi sok aral manusia mah sok putus asa upami kena kaeta jalmi hal anu teu dipikaharep aina kadang sipatak manusia sok kitu sok jajua sok aral waka kulukan kukulutus ya. Eta sifat jalmi watak jalmi itu. Nalika menang kahadean kasayan manua kadang non sok koret lamun non ayena panena non mucekil dagang non untung ngehep-hep non eta watak jalmi eta teh nya tak itu pasian rugi non gandeng kan aina non teras baceo katanya nah ya kan non di pasian naon untung repe mung naon itu watak jalmi tah illal musallin kecuali jam nu salat jam salat mah moal kitu itu jam nu sok salat mah nalika meunang di pasian anu aya kaawonan moal aral tapi bakal sobar gitu. Jam nu sok salat mah nalika meunang kasean moal pedit gitu. Tapi bakal nu aya berehan naon margi da sifat aral jeung pedit mah sifat anu awon sedengkeun salat teh tiasa mencegah tina kaawonan gitu janten urang kedah naon soken upan naon jami nu sok naon aral jami nu anu nalika meunang kasian sok koret ditahan kedah pario salatna gitu lama mukmin anu istimewa saya bade dikasihan Allah kasihan saya tetap masihan masihkeun masihan nya saya nak kitu rekna teh anuan mah nya sodako mah itu pan ciri jamaah takwa mah gitu nya sok naon ayeuna ngainpakeun naon hartana boh dina kayaan sempit dina kayaan naon jembar tetep gitu naon ciri jamaah naon takwa mah kitu aya sok ngainpakeun hartana gitu nya sok naon boh dina kayaan ayeuna nalika nuju sempit nuju kayaan jembar gitu. Kana ana ekuntur rugi ah naon tetep naon henteu ngahilapkeun nyisipkeun sebagian teh eta mah hebatna kitu nya kitu nyaeta naon teh eta salat nya eta kewajiban ti anu Gusti Allah Subhanahu wa taala diwajibkeun da tadi pardukeun ku Allah nalika Kanjeng Rasul Isra Mi'raj dina kaping 27 Rajab satu acan sataun satu acan hijrah ka Madinah gitu. Jadi terjadi naon anon teh Isra teh naon nyaeta sataun satu acan Rasul hijrah gitu. Diisrokeun dimirajkeun ku Allah gitu. Kawitna mah sabaraha waktos kan ya. Sabaraha waktos kawitna mah 50 waktos. Kawitna mah anu ayeuna kabuktos 50 naon waktos gitu. Dina setiap waktos naonana sadinten song teh 50 naon ayeuna 50 kali itu 50 waktos gitu. Setiap waktu senate tu, setiap waktu senate nyata 10 solat, 10 solat, terus non setiap solatnya 2 rakaat, 2 rakaat itu kau tu. Jadi pamiena non duhur teh, pamien duhur,
ayeuna 10 kali salat bari naon ayeuna 2 rakaat kawas naon tarawih kan kawas tarawih gitu 2 rakaat salam nangtung deui 2 rakaat salam nangtung deui tak gitu. Jadi sesekali waktu teh 5 ayeuna 10 salat itu bari setiap kali salat teh naon 2 rakaat gitu. Paminon 50 waktu teh 50 waktu namung naon ayeuna pangeuningan Kanjeng Rasul traswe naon Kanjeng ayeuna naon ngadeus deui ka Allah Subhanahu wa taala gitu. Da kumargi aya naon teh usulan ti Nabi Musa teh kitu malkuateun umat anjeun mah kitu malkuateun jig. Naon deui wawartos deui usul deui gitu. Teras wae. Deui ka 5 waktos, kalima waktos sehingga naon 5 waktos gen tos naon seueur naon. Naon anu ayeuna wantun ngantunkeun salat komo 50 atuhnya. Taraweh geun 20 rakaat naon? Ya. Eurat eta kumaha ieu teh? Matak eta naon kamurahan ti Allah nyaeta sia 5 waktos salat. Nu 17 rakaat sadinten samina upami 50 waktos mah janten ayeuna 100 rakaat sadinten saungi teh itu 100 rakaat. Tak kurang naon jaga itu jaga salat teh ai ngaraksa salat teh itu ngaraksa ngajaga ana salat dikawitan ayeuna bebersihna ge itu bebersihna itu nya abdasna kedah dijaga diperatoskeun kedah naon kedah reres itu peratoskeun ka naon ayeuna usakeun anu naon sampurna wuduna itu sing sampurna wuduna tong mung saukur anu pardu hungkul sok nusunatkeun naon laksanakeun itu pertos anon 3 kali itu sanostos cekap sakali tapi laksanakeun nusunatna saur Kanjeng Rasul para sadayana nalika jalma naon ngalaksanakeun abdas teras eta jame teh naon nyaekeun kana abdasna itu disampurnakeun nyaekeun kana abdasta maka bakal keluar sadayana kaawonan kelepatan tina ayeuna anggota tajalmi nalika ngumbah wajah bakal janten ngiparatan kana kelepatan aya dina wajah urang nah aya kelepatan dina wajah aya soca panina wajah teras naon ayeuna lisan dina wajah deungkeun seueur kalepatan soca pan seueur kalepatan ditinggalikeun kana teu sae lisan kantenan kan ta bakal kakiparatan ku abdas anu sae kitu bakal mururuk dosa anu aralit teh kitu ku abdas anu ayeuna sae nalika urang ngumbah panangan dosa panangan bakal kiparatan ku abdas nalika urang naon ayeuna sami urang ayeuna ngusap ayeuna naon rambut nalika urang ngusap ayeuna cepil nalika urang ayeuna ngumbah sampean bakal kakiparatan ku abdas anu sae maka sing sae abdasna ulamung saukur ayeuna anu pardu hungkul sok nu sunatna geun naon urang raksa jaga gitu. Teras ngalaksanakeun salat maka bakal bersih eta jamatnya dosana bakal bersih da salate diibaratkeun naon saat mewaktos kan diibaratkeun ayeuna naon urang pami urang naon ayeuna gaduh di payun bumi urang aya wahangan atuh urang teras ibak santen sanon 5 waktos 5 kali ibak itunya berarti asa naon piraku rek kotor itunya badan urang gitu. Jadi salat teh janten kiparat kana kelepatan urang gitu. Oge sok raksa salat teh nyaeta dina waktosna
Ulah digagabahkeun, usahakeun urang dina awal waktu salat teh itu, awal waktu usahakeun. Atuh naonnya perian urang keur naon atuh keur nya urang nuju sibuk teh. Sok atuh nuju nyalese mah nya urang teh dina awal waktu. Bagi naon tawis jalmi naon anu segera ngalaksanakeun salat awal waktu teh tawis terus mahabahna ka Allah teh. Ku Allah dipanggil hayya 'alas shalah hayya 'alal falah teh panggilan Allah. Tanalika jaminu mahabbah mararas mahabbah ras cintana ka Allah bakal segera ngalaksanakeun panggilan Allah. Pan urang geun secara manusiawi nalika urang dipanggil ku anu naon dipikaresep ku urang bakal enggal naon urang nyampeurkeun. Urang bakal enggal naon urang. Urang di gerowan dipanggil ku anu dipikaresep ku urang bakal nate tau urang nalika naon ayeuna jam dipanggil ku Allah ngalaksanakeun saat ngalangkungan adan panggilan Allah gerowan eta teh maka lam jaminu mahabbah kalau bakal segera matalangke itu sok awal waktos margi awal kusenon pikeun kautama teh naon ayeuna dibandingkeun naon jeung dunya mah itu leuwih sae keneh salat awal waktos itu teras jaga naon di ayeuna berjamaah kaum pamaget amin berjamaah itu di mana di masjid ulah naon ulah ayeuna urang geus pada uninga ka naon ayeuna salat berjamaah geus pada uninga sok wartoskeun kanaon lah kana janten bapana jurungkeun sina berjamaah ka masjid eta ulah sina naon di bumi wae eta aya naon pamaget mah eta geus lamun hoyong naon di mukenaan nya nya sina naon berjamaah ka masjid pamaget mah eta ulah naon aya oream non tara ka masjid itu nya ngalangkung wen ka masjid teh ngaliwat masjid atuh cik atuh ka dieu cik masjid nah maos naon payuna nya nya tak naon ulah sok non berjamaah oge usahakeun urang non kahusuanana di eta non ayeuna ngaraksa salat teh kitu itu. Ikan salat mah naon mangpikeun ayeuna pembeda itu antara mukmin jeung non kafir ku salat itu salat. Para sasadayana ayeuna aya bedo Kanjeng Rasul. La salata li jaril masjid illa fil masjid. Teu aya salat seueur nu nafsiran teu sampurna kitu aya nu nafsiran kitu la salata li jaril masjid ila fil masjid teu aya salat teu sampurna salatna naon anu natanggaan ka masjid ila fil masjid kudu di masjid teu sampurna salatna jalma anu natanggaan ka masjid kecuali di masjid aya nu aya naon anu nafsiran lah teu sah urang teu sampurna jalma anu naon natanggaan ka masjid tatangga masjid ari tatangga opan kumaha 40 kan nya 40 kadieu eta ka naon ka naon ayeuna kaler ka kidul ka kulon ka maka wetan eta itu teu sampurna salatna jalmi anu natanggaan ka masjid kecuali di masjid eta teu kirana teu sampurna salatna eta nafsiran kitu teu sampurna salat bahkan aya sahabat Kanjeng Rasul anu naon unjukan ka Rasul anjeunna teh naon teu ningali anjeunna wawatos ka Rasul Kanjeng Rasul da mah teu ningali abdi teh ayeuna teh anu nungtun ka masjid teh teu ningali tebih ka masjid teh atau wiosnya abimah teka masjid ogen gitu mencek urang eta sahabat umi maktum teh surkan Rasul dike
Ari nalika adan ka kuping teu ku anjeun. Ka kuping sore eta. Atuh nalika nguping adan mah wayahna kedah ka masjid. Henteu masian keringanan Rasul ka umatum anu teu ningali. Nalika anjeun nguping kene adan masuk ka masjid. Kitu naon berarti esok naon masjid teh naon ramekeun makmurkeun ku berjamaah di antawisna itu ulah naon ngabangun hungkul masjid ngabangun mah siap tapi ngaramekeun naon teu siap ngamar ngabangunna mah siap itu. Tapi ngeusianana ngaramekeun masjid teu naon teu patos hoyong nyaeta ku ngalaksanakeun berjamaah gitu. Anak ada terus naonnya, terus pada uninga lah naon, padilah nate gitu, terus pada uninga, sok dina domkeun ku naon murang kali hige naon sata can ayeuna naon teh, terus adan teh gitu. Eta sholat mangrupikeun pang abdol-abdolna ibadah anu bangsa badaniah itu. Ibadah anu bangsa badaniah itu pang utamina teh nyaeta sholat itu, sholat. Khamsu shalawati. Lima kali sholat dina sen sawangi anu seurna nyaeta 17 rakaat. Dikumpulkeun ayeuna naon ka Kanjeng Rasul da upami naon mah Nabi Nuh sanes mah eta nya Nabi Adam mung salat subuh gitu, salat subuh. Upami Nabi Daud salat duhur. Nabi Sulaiman salat asar, Nabi Yakub mah salat maghrib, Nabi Yunus mah salat isya, salat isya. Jadi paminawan Nabi Adam sawaktu salat subuh. Nabi ayeuna Daud sawaktu salat duhur. Nabi Sulaiman sawaktu salat asar, Nabi Yakub salat maghrib itu, Nabi Yunus salat isya. Tah umat Kanjeng Rasul mah nyaeta lima waktos aya sadayana, subuhna, duhurna, asarna, isya sareng maghribna. Mangga bae narwaskeun. Oke, sholat mah tenon tekeng dikantunkeun salami non salami akal urang masih kene emut gitu. Masih kene emut mah nya ulah dikantunkeun paminon teu emut ta eta eta emut mah tos naon eta emut mah naon teh ya teu kataklip pan teh emut mah jadi ayeuna ragragna panaklip teh nalika naon jalmi ayeuna hilap. Emot itu, emot mah naon tos salami kene urang naon mah ayeuna masih kene normal emutanana gitu nya wayana sakumaha sibukna oge ulah dikantunkeun itu aya masih normal emutan mah itu. Dikanaon aya salat naon geun nya salat ayeuna khaop sidatul khaop eta kan dina naonana ayeuna salat kedah-kedahna sanesep posisi keur kayaan perang ogen kapungkur Kanjeng Rasul aya naon nalika waktosna waktos salat mah salat para sahabat henteu ahda keur perang ieu mah yeuh pan perangna ge benten sareng ayeuna kan kapungkur mah silinaon silipayunan antara kafir jeung musuh teh berhadapan nya berhadapan naon dina kuda atawa naon ayeuna mun urang naon taring naon gelut kitu nya perang kapungkur mah kitu sehingga naon beda jeung perang ayeuna ti kajauhan pan perang ayeuna mah cekap ku naon teh nya kapungkur pan teu silipayunan perang teh
sehingga nalika keur pariu naon pacampuna perang, nah pacampuna perang nalika tos naon ayeuna cumping kewajiban salat, nya salat. Panaya salat sidatul haup eta rek kumaha we naon-naonna mungkinna. Rek kitu. Kumaha mungkinna rek naon-naonna kuda daripada naon na pada wajib kedah naon ulah dikantunkeun salami ayeuna masih kena non ayeuna normal masih berjalan akalna emutanana kajabi upami tos naon tos ayeuna teu emut eta teu emut mah gitu pan suate naon ceuk naon mah doa naon luguat mah naon doanya doa salat meuc istilah naon salat teh gelap deh maecek istilah mana sholat teh ah paribu tati luar naon pintar akwalun wa ab'alun mubtatahatun bitakbir wa muhtatamatun bitaslim eta aina naon pirang-pirang ucapan ay ucapan aya ucapan naon nyaeta rukun kawali ab'alun aya rukun pi'lina anu dikawitan ku takbir di pengkeran di akhiran ku non ku salam eta salat eta ku salat pirang-pirang ucapan aya rukun non rukun qaliina kaela naon aya netelakeun pasal ayeuna ti kawitan syarat salat rukun salat aya imana bena netelakeun yen kawajiban ti antosna teh eta ngalasankeun suatu waktos kanggo ayeuna urang saena teu kenying kurang dikantunkeun eta geus salat mah merdekeun mirajul mukminin jadi ningkatna tarajena ayeuna mukmin upami hoyong naon ningkat kedah naon salat lamun naon teu salat mah meningkat ningkat eta dan mirrosnya mulai peningkatan lan mirrosnya ningkat naon damung naon nu lima nu pardumanya an ulah ahda pardu lima tosen sunatna geun usakeun kurang naon bilih naon na kaparduan urang aya bolongna aya naon kirang utamina kantun ke waktu-waktu na sholat dawa sholat non anu di waktos-waktos itu nya itu non tuh sakohoyong urang gitu. Tapi ngakadon waktos anu tangtos itu duhur asar maghrib bisa sebut teh ngakadon waktos anu tangtos ta nembe ya bener. Mudah-mudahan tada sasim kuring simang pangurang sadayana hapunten tinaka nukasun tinaka langkungan sim kuring atama etama canak nusat Allah subhanahu wa ta'ala atun lepatna tinaka karuan kabuana sim kuring walwassalam wa'alaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.